Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil jeung urang di channel El Hakim Amiru, Mamang Icalan. Jadi di video kali ini cerita Mamang Icalan kedatangan tamu di wae ya, tamu loba tamu ya kudu mama pepais ya dari mawar bubuk ranginang bro. Goreng dangder. Oh, goreng sampe cek urang Majalengka mah eta sampe dangder. Iya nu ti mana ya punten? Di Pulau Sari, Kadulejar. Kadulejar. Keluar jangan keluar. Perkenalan lah namanya sa, hiji. Oh, Oh, Abe. Nu itu nu Dora Dora. Abe. Oh, Abeng, Abeng. Abeng. Yang rambutnya kayak Dora. Pulau Sari eta kecamatan doang ya? Kecamatan. Kecamatan doang. Heeh. Jadi urang di dieu ngobrol-ngobrol santai biasa bae nya. Oh iya. Sok aya nonton mah 200, 200, 500. Sok nyampe 1000 sih. Lebih kadang udah kemarin nonton. Nu mana eta? Anu, nah, si Anton kan. Oh, puguh teh mah Antonan lur. Batur kangen. Kok mah mah orang. Batur kangen aya Antonan mah. Jadi ya lamun yang loba nu nonton ya ge. Ceritana kudu menarik urang ya. Ngobrol ya? Ngobrol keunan bae Oh, ya. tentang percintaan. Tentang percintaan. Tentang percintaan ya, percintaan. Konten konten eta tentang percintaan. Oke, yang geus jadi ulah serian jadi mah serius ya. Serius bener dah ulah seri. Kumaha ya carana ya mau seri ya? Jadi pengalaman sorangan bercinta ieu kumaha lur? Sok batur mah sok ngomong cenah nya. Maksudna aya nu pahit, anu disakiti wae, aya nu bahagia bae. Orang mau peuheur. Sorangan nu peuheur. Peuheur dong martawalik nyota. Serius sih, mah serius. Pahitnya. Pahit beuh. Eta percintaan teh nya aya nu amis, aya nu peuheur, aya nu pahit aya gitu. Pernah tuh ditolak ku awewe? Sering. Beuh. Sering. Ngaran beungeut goreng kieu mah nya. Nang goreng Oh, mau kuari mah saingan nah, KLX. Sadarnya. Ke Oh, KLX. KLX kuari mah saingan lagi. Tuh KLX mah weuh. Si kurang masalah itu, oh, si jeung ulin-ulin mah emang bagus, bukan motor KLX awewe tah. Cuman jeung nyaan mah teu bener tah lur. Kuduna mah urang mah ngabikang mah apa adanya wae. Apa adanya kuduna. Jadi cintana pan teu kabagi. Ieu mah kabagi ku benda mati nya. Oh, serius. Kuari. Bener mah. Kuari mah teu boga motor, oh teu bisa bercinta. Naik naik ya, aya motor baby lu, dua KLX, tilu Ninja. Urang mah boga Grand. Tapi lu aya we sih awewe nu nerima apa adanya lur. Aya loba. Jauh urang ya kaboga urang. Ih, cerita kaboga urang we. Eta mah tergantung Urang awewena. Urang sok bawa gerobak ka imahna lur bayangkeun. Bawa gerobak. Ka imah kaboga urang. Ka imah kaboga. Gerobak ieu lah. Lain gerobak marmin teh ya. Neng, beri awak hidung teh ya. Ih, we. Eureun biasa. Aduh. Ya pengalaman cinta nu ieu kumaha ya? Pahit apa sok bahagia bae? Jujur wae mah guys. Alhamdulillah bahagia orang mah. Oh, bahagia bae ya. Tapi sakit Dan pernah orang. Tapi mau dibandingkan ya dengan ya gantengan ini apa ya? Tapi ganteng mah tidak menjamin ya. Tidak menjamin ganteng. Tidak menjamin kebahagiaan ya. Tidak menjamin. Heeh. Jangan ieu mah bahagia bae. Lain sok bikang teh cenah nya, sok rata-rata cenah disakiti we awewe tah. Orang sih gila laki lah disakiti we ku bikang. Bikang mau ngomong gitu kayak bohong. Sok semua cowok sama aja cenah nya. Semua cowok sama aja sebenarnya bapaknya lagi sarua lalakinya. Oh ya bener teh eta lur. Benar eta. Lain semua cowok sama aja bener teh eta. Benar, benar. Oh kapan bener deh mah? Bener gitu. Jawab belum. Jawab mah. Jawab belum. Enggak gitu, jangan gitu disakiti we gitu. Ayo, jangan disakiti lagi. Kayak gitu. Aduh. Oh kamu kelihatan be, boga. Bukan daun ke sombong. Anjay. Aduh. Aya film-film di Pulau Sari nya orangnya. Aya orang promosi ya. Naik promisi. Promisi, promisi atau permisi ya. Permisi, permisi. Oh ulah ulah promisi mah ulah. Bisi hang narurutan kabehan. Oh, lieur kayak gitu. Mang aing cenah minum promisi, mang aing promisi batur mah buru. Emang mah lieur. Ulah, heeh. Kayak tonton bae aya ya urang tadi asa-asa nempo sih channelna. Budak nan kan? Bujang Karat Pulau Sari. Oh, Pulau Sari, Bujang Karat Pulau Sari. Channelna. Bisa robek dari promisi. Nah, kalau bisa kayak yang ieu Rokokan, martabaknya kue Mamang Icalan di dieu. Jadi ya mau kedaina di Pasar Menes, ih Pasar Menes, di Menes Cimanying Parapatan ya kedaina ya. Iya ngobrol santainya di dieu, ngobrol santai bareng nu pembeli mun hayang ngevlog tah ya. Ayo nu dipanek langsung ya. Mang ngevlog cenah, beri meuli lumayan meuli masih bari meuli pan. Iya ge urang kakak pelari sorangan lur. Kapan? Hujan Urang di di tadi. Dirinya kan eta. korek dah. Itu ya. Korek urang tadi ka mana nya? Urang urang teh. Lumayan. Santai. Ayo tadi teh tapi ngecekrek bae. Urang poho deui aran sorangan sumpah poho deui. Saat tadi oh situ bonceng. Amin ieu Beng. Abeng. Cek penonton ge sok aya nu komentar mang ulah ngarokok cenah bisi diturutan ku anak-anak budak leutik. Bapana ge ngarokok, lain neuleuh urang atuh neuleuh bapana. Komo bapana mah sehari-hari lur, jadi urang mah apa adanya. Lamun urang sok ngarokok sanes kitu sopan kan ya. Ini emang apa adanya bae. Ayo Lanjut. Tulis ngan kampung ya. Urang mah ke jomblo teu laku. Teu laku apa kumaha sih? Bener-bener teu laku. Teu laku urang tadi kamari. Saya teu percaya. Bener. Urang mendung ieu. Eta sigana bikang lamun neru urang dong neru topeng monyet. Kabur. Kabur. Ditanya ge dong nanya patung be urang. Neng, boleh kenalan nu ti mana? Geus cing bae pura-pura tengah denge eta mah. Geus dinekeun. Lamun urang sok balik teh mah, geus balik. Nanya ari eta saha? Itu baliknya di sana. Dong tadi urang ceritanya kehujanan. Eta di Malo, bikang dua. Urang ditanya, Neng, nu ti mana? Cicing bae. Main HP bae. Main HP bae. Nah, urang tanya deui, Neng orang mana? Masih kene cicing biasa teka denge urang ngomong. Kunaon eta? Teuing, teuing paeut teuing. Nah, katilu kurang tanya, Neng. Buka YouTube, Neng. Tempo channel kami. Masih kene cicing. Terus geus kurang cuekeun deui bojo. Liur. Geulis meureun awena. Teu nyaho jam make masker bae ting geulis ting rongok ge. Teu kanyaman eta mah. Nyaho beungeut mah rombeheun ya. Heeh. Sok jual mahal sebenarnya mah bikang eta lindeuk. Lindeuk sebenarnya mah geus nyaho akal mah. Tapi urang teu nyaho akal urang mah. Wih, nu diburi mah tuh pengalaman cinta mah luas dong nama. Nyorang cerik teu lur ku cinta lur. Norak orang sekali. Kurang cerik. Aduh. Cerikna ganggaungan. Gaungan. Anu minta duit kena emak. Nyeri hati kan nyerinya. Bisa dibayangkan bae. Beuh eta mah. Rosak bae. Nyeri untung ya mana-mana. Parah eta mah. Tega amatnya, teganya. Oh, tega. Lalu Awas ulah cerik ini ya, bahaya. Lalu Lamun cerik ini ya bahaya, eueuh tisu soalnya. Tisu na eueuh. Tereh lalu ngobrol mah. Geus 8 menit deui, be. Yang sah video sakieu be.